warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya-barayana Kang Haji Channel. Aduh, mangga ka para petani, para petani-petani, kedap deui acara upacara penyambutan HUT RI yang ke-79 menuju Nusantara Baru, Indonesia Maju, menuju Indonesia Emas bade dikawitan. Tah kitu waktu sareng tempatna mangga di arantos di Kebon Pakuan. Sakian informasi ti Pak Hansip, mangga pokona mah di antos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya bewara mulai tiga nama ya pertandingan ke acara-acara Agustusan gitu. Ulah siap-siap ah. Aduh, masih aya berwara di Mang Ujang ya. Siap-siap aja ya, kita. Itulah. Rek aya acara naon ya ti Kang Ujang ya? Bewara naon ya nu alus ya? Heula baju ah, siap-siap ya. Aduh aing ieu upacara geus dek dek jadi kumaha aing ieu can siap aing kumaha ieu upacara dek jadi urangna can siap kumaha ieu. Aduh bae ah cewek kalem urang menyusul. Upacara teh. Oh, acara. Aduh, aya naon Kang Ujang ya? Iya, kedap deui upacara HUT RI di Kebon Pakuan bade dikawitan. Sok siap siap siap. Oke, siap. Siap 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 siap. Iya ka Kebon Pakuannya lah ya. Eh, naon teh? Ieu. Eh, iya Pak Haji Bana. Kedap deui. Oh. Upacara bade dikawitan. Oh. Sok geura siap-siapnya. Iya. Aduh, eta Ceulis moal suluh ti mah ti kebon Ceulis. Mohon di kebon aya bewara. Nya atuh sok siap-siapnya. Kedap deui bade dikawitan ye. Siap. Pagi. Siap. Pagi. Pagi. Kata saya pagi, paginya semangat dan harus siap ya. Karena sebentar lagi kita akan upacara ya. Pokoknya harus siap semuanya ya. Sekali lagi ya. Pokoknya kalau kata saya siap pagi, harus semangat pokoknya ya. Sekali lagi. Pagi. Oke, nah bagus. Itu tolong Bapak Haji Bana udurnya matiin dulu ya. Aduh, gimana ini mau upacara malah merokok. Aduh, gimana Bapak Kang Haji Penyol, udah siap untuk mengikuti upacara Kang Haji Penyol? Siap. Siap. Ceulis sudah siap? Oh, siap. Haji Channel siap? Bagus, semangat. Haji Bana siap? Siap. Pecoy? Siap, semangat 45. Oke, bagus ya. Nah, untuk hari ini kita mengadakan upacara bendera dulu ya kepada Sang Saka Merah Putih. Karena di hari ini kita merayakan HUT RI yang keberapa? Udah tahu semuanya? Hari ulang tahun keberapa sekarang? 9. 79 ya, menuju Nusantara Baru, Indonesia Baru, menuju Indonesia Emas ya. Jadi semuanya harus siap mengikuti upacara. Dan nanti kita dilanjutkan dengan perlombaan-perlombaan lah ya. Alhamdulillah nih para ini sudah datang ya rupanya untuk mendukung acara ini. Pokoknya siap semuanya. Saya mau ngetes dulu baris berbarisnya dulu nih. Apakah benar atau tidak ini teh ya? Aduh. Dicek dulu nih. Saya mau cek dulu nih. Siap. Kanan kiri. Salah ka ditu. Aduh, nah, kirain udah bisa ya. Bentang kanan. Tegak, tegak. Kanan, kanan, tegak. Iya. Nu balik sia teh. Upacara teh. Tenang, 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 aduh, tenang, tenang. Celis, celis, ya, tanya, tenang, celis, aduh. Tenang, tenang. Ya, emosi, jaga emosi, tahan, kawali, gede-gede emosi. Kami kenal ya. Siap. Tenang, tenang, tenang. Istirahat di tempat. Oh, ya, celis, sama itu bantuan. Ya, siap, siap. Celis, baru kata salah, saya kenal, celis. Aduh. Kurang disawe sih. Alah, alah. Siap. Alah, alah. Siap. Istirahat di tempat. Istirahat, lain diuk. Istirahat, kecil, akang. Nah, oke deh. Kan istirahat. Ya, kepada sang saka. Ya. Kita upacara sudah beres dengan singkat dan padat. Semoga perayaan HUT RI ini menjadi Indonesia lebih maju lagi, kepada para petani menjadi sejahtera lagi ya. Pokoknya habis ini kita mengadakan acara perlombaan ya. Kalian semua ikut kan? Ikut kan semua ikut? Mana suaranya? Ikut. Biar semua insya Allah nanti akan mengadakan perlombaan, ada macam-macam perlombaan ya, ya. Oke, upacara sudah selesai. Siap, gerak. Bubar barisan, gerak.